Bismillahirrahmanirrahim Faslun fil iradi anil azak sikotan billahi Faslun ari ar iya pasal Fil iradi eta mertelaken dina berpaling Anil azak tina gangguan Sikotan karena percaya, karena yakin Billahi kagusti Allah ada us Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala wadang azahum watawakal Allah wadak jeng kudu meninggalkan Anjen Azahum karena gangguan itu jalma-jalma watawakal jengkudu tawakal Anjen Allahallahhi ka Gusti Allah wala takku dauhan Allah Day wala takku field Mimam kurun wala takku jeng ulah ayah Anjen eta fieldkin ayadina e, kasempmpitan Mimatina perkara yam kurun anu bermuat mak berbuat makar itu jalma-jalma al makru ari makar ari reka daya reka upaya fi yatiman dina eh, menyakiti jalma aza anu nyeri itu jalma kak ka anjen atau Almakru ke al makru ari makar fi yatiman dina ngaganggu jalma ada anuges ngaganggu itu jamak Kakak Anjen etayagilun mataksibuk Atana peyiken atina perkara ya jadi Aduh manfaat itu perkara malaika ke Anjen Fala falat falatalahad maka ulah uh, peduli anjen aziyatahum karena gangguan itu jalma jalma wa'atamid jeung kudu berpegang anjen ala maulaka ka e, pangeran anjen pidap iha dina nolak itu aziah Anka ti anjen Pima dina perkara ya anu bakal datang itu perkara idla faidata karena sanya na te ayah idla faidata karena te ayah faidah Feeél pikri Dina e, mikirkan pimak Dina perkaraadodo anuge Kaliwat itu emmak pala war sada Dina Iya pasal Dina kitab Syjarotul Ma'rib dijelaskan e, tentang bagaimana orang e, kedah berpalingtinana gangguan-gangguan Jamijami anuge E, ngaganggu Atanapi menyakiti karena perjuangan Atanapi karena e, tindaktanduk positif anu kurang dilaksanakan karena arah-arah sikotanbilahi karena yakin percaya Ka Gusti Allah ungkul Allah adauh wadah azahum watawakal Allahallahu pada jengguru meninggalkan Anjen azahum karena gangguan itu jalma-jalma sebaliknya watawakal jengguru tawakal anjin Allahhi allaallahhi kagusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala intina orang ulah sok peduli lah sok e, dibuat e, si buku gangguan mereka orang-orang anu memang kadang-kadang sok ngaganggu karena karena ibadah orang, karena perjuangan orang, karena langkah-langkah positif orang. Dina ayat nusane selalu wala Walataku fi daikim mimma yamkurun. Surat An-Nahl ayat 127. Eh, Walataku jeng ulah ayak anjen eta fi dina kasempmpitan mimaktina perkara yang kurun anu bermuat makar itu jallmaja berbuat makar itu jamma-jang jadi makar- makakar gangguan-gangguan tijalmi Anu resep anu te, e, te resep karena perjuangan hurang karena ibadah orangrang karena perbuatan saya kurang di tengah-tengah umat di tengah-tengah masyarakat maka sauur Allah wala takku fikin orang solah sok sempit hate gitu Ulah sokapangruhanku makar makaarku gangguan-gangguan atanfikiku perilaku-pillaku anu kadang-kadang orang-orang terep karena perjuangan orangku punya anak ibadah orang sandar ke nuek kan maha kawasajannten e, sangat keeka Allah jadi oranglah sok e, wala takku fidoikin ula sok sempit lah sok peduli lah sok kapangruhuhanku obrolan obrolan jaminjalmi anu emang ti kampungurrnage aya memang, e, memang jami-jami anu sok naganggukana perjuangan perjuangan orang makan Dina penjelasan anak sahur musonib Arirekka dayakreka upaya e, orang misalkan ngabas e, makar marnehanan eteta teh e, nyibuken ngalakak mata ngalalaken kau orang jadi matangeganggu karena kebaikan-kebaikan orang berikut nah perjuangan-perjuangan orang berikut Nah haha positif anuukudu di e, lanjutkan bakal kaganggu lamun orang fokus karena kuma Hay cara anak nga balaes nah kuma cara anaknaon mengembalikan makarmaehanan jadi intina orang-orang sok e, kapang Aruhan olah sok terlalu peduli tinggalkenlah orang jalan terus lurus dinaw. perjuangan dina ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang ulasok fala talahad ulasok e, naon peduli gitu adziyatahum kana gangguan atau napi menyenyeri nak maranihan anak ka anjen terus orang wa tamid ala maula ka fidab ni sandarkan weka Allah sanggakan ka Allah dina nolak eta gangguan Mayas takbilu Dina nawan perkara anu bakal datang itu perkara naon sababna, sabab na sabab lavaida tak fil Fikrimado sayagunanak sayaapadahna orang terlalu fokus mikir ke naon-naon anuges Kalewa dan Dina perjuangan pasti ayaah tantangan ayah hambatan tijal Mijami anu tersep karena perjuangan orang karena hanya pasyan orang karena ibadah orang lurus wa tetap bersandar sanggenkah Allah subhanahu Wa ta'ala Ulah sok kamppangka pengaruhanku gangguan-gangguan jalmi-jami anu tersesabab Jami mah Ka bagi dua ayaah nur resep aya anu ngewa nur resep mah muji nungewa mah moyok en tak kurang ulah sok peduli karena kita gangguan-gangguan jami-jami anu memang pasti bakal ayat anu teresep karena uh, perjuangan karena dakwah karena kasayan-kasayan anu dilaksanakan ke orang Wallahu alam